Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'andihi laylan minal masjidil haram. Ashadu an la ilaha illallahul malikul alam. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah Sayyidul insi wal jan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wal karam. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladhi barokna haulah. Alladhi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'minin wa min hadisil ahur kama qail, awalu yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah, idza shalahat shalaha amalu kulli wa idza fasadat fasada amalu kulli. Al-Qur'an wal hadis, shadaqallahul azim wa shadaqa nabi umur salim. Saderek pangjajak acara juruduum waktu anu kusim kuring dipihormat, ibu kuwu desa Tajur, miwa aparat pemerintah desa anu sami hadir di tempat sami kusim kuring dipihormat, segenap rengrengan panitia peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sami kusim kuring dipihormat, al-mukaromun para alim ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, pemudi, hadirin wal hadirat, mustami'ina wal mustami'at rahimakumullah. Langkung tipayun urang sami-sami manjatkeun puji kali syukur kahadirat Allah subhanahu wa ta'ala anu teras-terasan maparinan kanikmatan ka urang sadayana, utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat panjang umur cager beuteung waras badan tegasna sehat walafiat, sehingga dina ieu waktos terutama dina malam ieu urang tiasa ngalaksanakeun berbagai aktivitas pirang-pirang amalan. Kahiji tadi urang pada-pada ngalaksanakeun salat Maghrib sabarehna aya nu berjamaah lolobana anu munparid di talaga sateh. Di tema deui sarua ku salat Isya sabarehna aya nu di masjid di musala berjamaah lolobana mah sarua di imah di talaga desa. Namun mudah-mudahan ibadah-ibadah nu urang tos dilaksanakeun tetep mugi aya dina panampian Allah subhanahu wa ta'ala. Nu kaduana, sabada rengse urang tadi sholat maghrib, sholat isya, ajeuna alhamdulillah bisa menambah ibadah lain ka Allah subhanahu wa ta'ala kumangrupi silaturahmi oge tolabul ilmi dina raraga memperingati kana Isra wal Mi'raj Nabi, dina hartos para wargi sadaya sami ieu ge janten ibadah. Bahkan simkuring lebih bersyukur dina hartos wengi ieu melalui
anu ngahaturanan panginten itipak sadayana sepakat meureun dina panitia ngadelegasikeun ka Pak Ustaz Asep kaleresan rencangan sama-sama penyuluh di Kementerian Agama. Alhamdulillah ngahaturanan kanggo wengi ieu simkuring tiasa terlaksana. Insya Allah anu hadir di dieu Bapak Ibu 3 atanapi 40% mah jigana tos aya nu apal ka simkuring. Ngan lolobana mah nu asa-asa. Keke. Di mana karada beungeut kieu mah sering ngadeuleunana teh. Ya, ngan di mana gitu. Bisa jadi dina Facebook, bisa jadi kenyataan, Bu. Simkuring rek dikukur wae itung-itung para sadaya nyukruk galur ka dieu nu jadi tahadus bini mah. Simkuring kantos taun 2011, 12, 13 dinas di KUA Cigasong janten penyuluh agama Islam. Harita nu janten kuwu na di dieu kepala desana Pak Eje. Aja Pak Eje hadir teu. Bulan di pengker sok rame pisan ngabodor nete. Alhamdulillah harita nuju Pak Eje bukowo ta janten. Alhamdulillah sakali deui simkuring tahadus bini mah harita jadi pagawe negeri ayeuna ti Agustus ka dieu tos pensiun sekitar 5-6 bulan. Ketika jadi pegawai negeri hadirin sadaya simkuring syukuran anak Gusti Allah keur mah jadi pegawai negeri sok loba nu ngondang ngaji model kieu pantatangga manula lagas pangpang naranda bari sadaya teh sok kabaritaeun nya kabaritaeun duh resep lamun jadi istri Ustaz Arifin kitu kakuring teh keur mah jadi pegawai negeri sok loba nu ngondang ngaji beureun rezeki teh di mana mendi. Alhamdulillah Pak. Ya. Alhamdulillah. Mangkaning berakhir tarik sedaya golongan opat hari itu. Da ayeuna pensiun geus golongan opat teh. Pensiunna teh. Buajin tuy panginten sakedap deui buajin. Nah alhamdulillah sakali deui ibu-ibu pangpang nanula lagas teh sok kabaritaeun tadi teh keur mah naon keur mah jadi pagawe negeri sok loba nu ngondang ngaji meureun berkat teh di mana mendi leres Bu leres eta teh nya ngan ngaran pagawe negeri punten-punten pagawe negeri mah lamun diibaratkeun kana bubuahan mah lirik ibarat buah kadongdong. Lamun bapak tani pedagang sareng sajabina seperti buah rambutan. Naon bedana kadongdong jeung rambutan? Lamun kadongdong mah luarna luis jerona gondrong. Lamun rambutan mah luarna gondrong jerona luis. Teu rek kabita kumaha Pak Bu? Gaji pagawai negeri katambah remunerasi golongan opat parisadaya 12 juta manampi harita teh. Acan tina ngaji sapanggung sabaraha sapanggung sabaraha masyaallah alhamdulillah. Maka para wargi sadaya harita indung budak nu lamun tanggal hiji tanggal 2 teh bari masak teh duh bari ngahariring we salawatan ya nabi salam ya nabi salamun alaik. Ya Rasul salam, ya Rasul salamun alaik. Nu paling senang boga salaki kantoran. Unggal bulan narima duit gajihan. Masya Allah. Mangkening tadi teh gaji pokona 5 juta sertifikasi remunerasina 6 juta nyalain 11 juta sabulan oh. Ya ngan punten-punten ngaran pagawai negeri tadi teh apa Bu
pagawai negeri mahir ibarat buah kadongdong. Luarna luis tapi jerona gondrong, dalam arti fisik lahiriahna namah laluis. Tara aya istilahna dampaleungeun, rorombeheun, sasanggaleun, indung suku kekeungeun, rorombeheun, susunduteun, tara aya, bareresih bae. Nya, luarna namah ngan hatena masyaallah pajuraman. Bener tanggal hiji mah pada nampi teteh. Tanggal hiji tos pada nampi sabada gaji nu paranti ditambah sertifikasi atawa remunerasi. Pan tanggal 2 memulai babagi, bayar listrik, bayar cai, nu di MI, nu di perguruan tinggi, jaba ibu-ibu mah teu areureun ngancuk baju nu bulanan, kredit panci nu harian. Huh, beak wae. Nya, eubeuh sadaya gaji teh beak. Untung ibu-ibu di dieu mah nu boga salaki pagawai negeri teh saroleh, alhamdulillah. Da di talaga mah sarerewet. Nya, sarerewet di talaga mah. Pangpangna eta indung budak. Kami macan ngerasa sudah disenangkan kudu jadi salaki rumah tangga geus walas-walas taun oge. Sok aya di dieu nu kikituan. Aya. Aya. Sami da istri mana? Tuh, kusim kurih sok dicarekan, Pak. Ulah sok ngeuweuhkeun. Karena rezeki nu jadi salaki, can ngarasa disenangkeun, can ngarasa disenangkeun. Aya eta unggal malam Jumaah geus sok ngalenggak-ngalenggak wae, kapan disenangkeun, Pak? Ku urang, urang. Masyaallah. Kuat ka poho eta teh hutang oge. Mun keur ngalenggak teh, ya. Poho eta teh. Ditanya misalkan eta keur ngalenggak bari poho hutang teh, mana kaler, mana kaler, dan unjuk nate kaki dua, nya, tuh, ya Allah, para wisadaya, seperti itu, nya, taeta hadirin sadaya, nasib pegawai negeri seperti itu, mun buah tamah lir ibarat buah kadongdong, luar nabung uluis jero nama gondrong, tapi insya Allah yang namanya non pegawai negeri, najan luar nagondrong remet. Tapi para sedaya tenang, aman, tentrem hatena nama. Duh, masyaallah. Dalolombana di nama rezeki mah urangan silih sangka wungkul, Pak. Wa mod wa oco hadirin sadaya beres tandur keur dalahar di nagaleng. Lar ngalihat aya mobil alus pisan. Herang keneh. Supir nu bogana kasep, nu gigireunana geulis, bajuna aralus. Cek nu dina mobil mah tingali wa mod wa ocoh bangununa rarimat keur istilahna dahar dina galeng beres molah. Nu dina mobil cek wa mod wa ocoh mah itu deuleu cenah batur mah dina mobil meni siga nu resep karasep karulis bareresih meureun dalaharna ge di restoran kitu. Cek wa mod mengakui kelemahanana. Urang cenama ayeuna rada istilahna salse panisukan mah urang tegas kudu mikirkeun gemuk nya aya dina mobil sarua mah alhamdulillah urang ayeuna bisa kabayar bulan hareup mah cenah rek di mana urang bayaran ka BRI teh ya cicilan tuh model kitu tah jadi sararea ngan silih sangka wungkul. Saha tu hadirin sadaya yang akan mendapatkan kenikmatan berkeluarga disebut sakinah mawadah warohmah iwalti mereka yang memiliki sifat kona'ah wardo bima qasamallahu ngarasa ridho kana paparin rizki ti Gusti Allah sayana tuh. Maka para wisadaya mepende kasim kuring selaku pensiunan ulah rewas komo stres kerdina sengati kulasan juta katampi per bulan ayo ayo na ukur tilu juta setengah berarti seperti runa bukan masalah tilu juta opat juta belasan juta na itu merupakan casing sangkang nu penting urang barokah na hadirin na nu penting mah barokah na tuh gitu nya hadirin sadaya mau nerangkan tentang ngalenggak. Da ayeuna teh rek rojaban peringatan Isra Mi'raj lain rek walimatul naon
arus atau napi pernikahan, maka para wasadaya nu dibahas masalah Isra wal Mi'raj. Lamun teu tina harti heula urang sok tarapati ka harti, Pak. Lamun ngabahas Isra Mi'raj padu geletuk-geletuk kitu wae. Ayeuna urang ti abal ngarah tartib jeung ka harti. Bahkan urang ayeuna gaduh waktu tinggal 2 poe deui tersisa. Ayeuna kan malam 28. 29 30 mengpeng aya keneh 2 dinten deui, 2 wengi deui. 2 dinten 2 wengi ge salat mah masih keneh 10 rakaat masih keneh 10 waktu nya. Lumayan. Maka urang takdim heula ngadua deui ngemutan dina sasih Rajab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana. Buka duana. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana wa ghfir lana dunubana. Mangga jadi ayat tilu versi eta mah mana wae nu apal silahkan. Ngan dina prungprak ngadua mah tadoru'a wa hubyata. Sing istilahna tadoru DPDP bari penuh harapan ka Gusti Allah jiga kuring ayeuna jemahnya sebagai metode aya di hari ringkeun mah ngarasok gampang kapaham ku bapak-bapak tereh kapanggih ka timu ku ibu-ibu biasana mah nya di hari ringkeun sate dina ngaduana mah masyaallah dibarengan ku hate anu bersih bari jeung paham kana maknana. Allahumma nun gusti pangeran abdi barik lana mugi gusti maparin barokah ka bisadaya pirojaba nyanabat pirojaba kapan dipiheulaan ku huruf jr tidak napa ceuk barudak santri pak harfu jarin asliin rojabah magrurun bil pai wa alamatu jarihi fathatun li anahu ismun ghair munsharif wa mana'anhu alamiyah mal ajam ceuk barudak santri alamiyah ma al ajam ghair munsharif alamiyah ma ta'nis ghair munsharif alamiyah tarkib maji ghair munsharif jalma tara sholat goer munsorif ogen utara puasa goer munsorif jalma tara ibadah disebut goer munsorif naon ai goer munsorif cek bahasa urang mah teka asup karwah mulut lamun dina hajamah siga hayam tukung temanjing dipake ngabucu nyun tumpeng sabab cena eueuh cungcurungan cena nya gitu. Nah, jantan hai jalma tara ibadah teh goer munsharif. Nah, pertos gitu. Nah, jadi kembali hadirin sing apal paham kana maknana. Pi Rajab in dalam bulan Rajab. Wa Sya'ban katut bulan Sya'ban nu bare dongkap. Wa balighna Ramadan sareng mugi Gusti ngadugikeun umur urang sadaya kana sasi Ramadan. Geus tamat bulan Ramadan ditutup ku Idul Fitri atana pi lebaran mah wios maraot oge kitu nya. Wios. Oh. Rada rumas kitu mah nya. Nyuwun paroi sadaya. Padahal mangke maot ajeuna maot mending engke. Ajeuna dahar engke dahar mending. Ajeuna jeung engke. Ai kana barang hakar meni hayang dua kalinya. Oh, nah seperti itu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Harto singkat tina istilahna Isra Mi'raj. Isra Mi'raj teh hadirin sadaya perjalanan waktu peuting Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
setar di Masjidil Haram nu aya di Mekah, transit di Masjidil Aqsa nu aya di Palestina, tidinya pungapung ka awang-awang apak mega jomantara, nembus di kawit langit kahiji datangkeun ka langit katujuh, ancog karoprop bahkan labas dugikeun ka Sidrotul Muntaha. Tangarana Isra Mi'raj eta teh. Tos di Sidrotul Muntaha lungsur deui jadi finis nama anggar di alam dunia atana pidi bumi keneh Rasulullah teh. Tuh kitu hartosna Isra Mi'raj teh nya. Kitu hadirin sadaya. Sehingga dina keesokan harina Rasulullah para wanita daya ngabejakeun ka para sahabat nu hadir harita urang Mekah kabeh dongkap. Rasul para wanita daya ngabejakeun yen kami peuting tadi cenatos Isra Mi'raj. Dina hari ti tos ngapung ti langit terus turun deui. Persepsi masyarakat pada waktu itu aya tilu rupi. Kahiji aya anu leres-leres percaya ngabenerkeun bahwa Isra Mi'raj Rasul adalah kejadian anu leres-leres bisa dibuktikeun. Hiji nu kadua anu sama sakali teu percayaeun pisan. Teu percaya. Nu katilu setengah percaya setengah teu. Mengapa mereka berbeda persepsi dina masalah menanggapi Isra Mi'raj? Sabab kumaha oge kaca panon anu dipake. Lamun ayeuna kacamata plus anu dipakena, plusna teh plus keimanan, plus agama. Narima Bu Pak, nya narima. Sabab ku agama mah para wanita daya sagala bisa kaharti. Sok sanajan urusan agama tepati kaharti. Palebah mana teu kaharti? Lamun urusan agama ibadah nya. Coba ayeuna taot hitut para wanita daya. Lamun wudu panu dikumbahna mah beungeut. Nya, lain bujur nu dikumbahna. Duh. Palebah dinya teu kaharti. Tapi insyaallah ku masalah agama, ieu masalah Isra Mi'raj urang ngayakinkeun. Jangankan hadirin sadaya, Isra Mi'raj anu istilahna ngapungkeun jalma sahiji, pan gunung sakurilingan urang, gunung Ciremai, gunung mana, manakala Allah parantos menghendaki ngeresakeun, surat Al-Qari'ah ngajelaskeun, yauma yakunun nasu kal parosil mabsus, watakunul jibalu kal ihnil mangkus. Dina dinten kiamat teh Pak Bu, kayaan urang kayaan jalma kal ihlil mangkus saperti kupu-kupu anu halibar. Baheula dikala musim tanam musim tandur di daerah tonggoh mah Pak Bu, mun beres tandur teh geuning sok aya kupu-kupu ngabrul di kulon teh kabaretankeun kupu-kupu koneng. Sabab dahari tamat zaman Golkar. Jadi koneng kupu-kupu nage. Bro, kaitu maretankeun. Ngan duka ngetana mah duka kamana da kuringga harita keur di Cirebon kupu-kupu teh ka terus kabaretan ka ditu. Bedul ceng teh eta kupu-kupu teh. Nya, ibu. Nyarekam harana geus di Cirebon mah terus pangaretankeun. Cenah teh mah rek dibatik ka Solo jeung ka Pekalongan. Cenah. Nya. Tuh para sadaya. Allah memberikan tamsil perumpamaan atanapi contoh urang dina poe kiamat sapertos kupu-kupu terlalu enteng. Lunak dina hartos aman teuing. Sabab kupu-kupu Bu, Pak, lamun keur halibar indit saarah sajurusan. Keur laleumpang halibar teh bisa aya anu ngarobrol bahkan anu bobogohan. Itu aya urang ka dina poe kiamah jangankan bobogohan Bu, geus teu inget ka saha-saha. Salaki gesul, pamajikanana teu inget, pamajikan gesul. Pamajikan jeung salaki geus papisah jeung budak geus papisah. Lamun mah aya ibu-ibu anu masih keneh reuneuh atanapi ka kandungan, jangankan yang istilahna 7-8 salapan bulan,
kakarek 5 bulan kaluron borosot harita hirulupat bareng jembapana jeng ilumu. Itu dina dinten kiamah tehnya. Nuka dua watakunul jibalu kalihil mangkus jeng kaayaan gunung-gunung bagaikan kapuk ditiup angin cekil mubalagoh dina pada hampangna. Rangru di wetan tekaburu di ala kaburu garari barulah jol angin gede pisan kapan hali berdatang ka dieu engke mah gunung pa anu hali barat itu teh mangkaning kuring mah sok leubas eta gunung Ciremai sakitu gedena nya gunung Ciremai ngan mudah-mudahan da katalaga marada jauh bisa jadi meureun ngagulingna teh ka dieu nya ka tajur nya ngagulingna na teh para sadaya. Nah, hadirin sadaya tong hariban, asal urang iman takwa ka Gusti Allah, ulah borok para hadirin sadaya katilih gunungna terpercik abu nawae lebuna moal aja. Nya kaurang tenang wae lamun urang iman sareng takwa mah kitu nya mudah-mudahan. Tuh jadi Isra Mi'raj teh dina hartos ulah hujeng ukur jalmi anu dihibarkeun ku Allah. Gunung wae sakitu gedena lamun geus dikeresakeun mah bakal haliber. Tah jadi yakin pak bu urang teh karena masalah agama. Nu kadua sama sekali teu percaya. Nya, teu percaya. Malah Abu Jahal mah bu, "Eh Muhammad, padahal alokna teh teh. Lamun anjeun cenah nyarita tas ngapung ti langit, sok praktekeun semacam rekonstruksi pak. Hayang dipraktekeun deui. Sok cenahna praktekeun hareupeun kami. Kanjeng Nabi ku Abu Jahal ku Abu Lahab ku pamana nya jungjungkeun suku nu katuhu. Jungjungkeun pak. Coba aya nu kenca jungjungkeun deui kieu. Dua nana jungjungkeun ngapung ka aya 10 menit mah. Hadirin rahimakumullah, dina waktos eta Rasulullah teu tiasa ngabuktikeun mujizatna. Orok aya Sayyidina Ali sirinting ka hareup. Kerah Abu Jahal bajuna dicekel. Mang tong wa ka kasisi. Cicing di dieu ngarendeh jeung Rasulullah. Sok cenah jengkekeun suku nu katuhu. Da pasti bakal kitu panitahna. Oh cenah ulah barokami cenah Muhammad ge teu bisaeun. Ngan ceuk Sayyidina Ali, Muhammad adalah manusia biasa tapi manusia luar biasa. Muhammad teh manusia biasa, sok tuang leueut kulem dina pada biasana, tapi luar biasana itulah dipaparin mukjizat termasuk di Isra Mi'rajkeun Rasulullah teh. Tah luar biasa. Maka pantes anu imanna masih setengah-setengah mah para sadaya. Ai teu percaya ka Muhammad. Dai Muhammad macana ulah boro-boro muhun istilahna nyariosna. Dalah mimpina ge Muhammad mah sok mimpi bener. Disebutna ru'yah sodakoh. Dina harto selain sodakoh mere. Ru'yah sodikoh. Lamun mimpina ge Kanjeng Nabi mah sok mimpi bener. Aya di dieu nu sok mimpi bener. Aya malam kamari simkuring muludah desa Hegar Manah kecamatan Talaga sami di depan masjid ibu di pojok meninggal cung-cung wae ustad cenah emak ngimpi bener meni tadi didengekeun kuring kumaha mak ceritana muhun cenah kacai pancuran meninggal golontor emak ge meureun ngilu ngagolontor da isuk teh hudang kasur jibrek baraseuh. Oh anas didengekeun horeng tebat mimpi kiih. Nah, itu mimpi kiih. Si emak teh da mimpi dibere duit mah parhoy sareng sok bohongnya. Mun si ditunana teh gelo kana dampaleungeun 100.000 beureum pisan. Pagoh dikeupeul nyana hari ngalilir paresebet keur ngeupeul we tungtung simbut. Ai di deuleu mah duitna dina leungeun. Eueuh. Nya. Tah sapertos kitu tah. Nya.
urang mah lolobana teh ngimpi teh ngimpi bohong. Nah, entah kanjeng Nabi mah pabu sapertos tadi ngimpi nage ngimpi leres atanapi bener-bener terjadi. Nah, jadi bisa disimpulkan, jangankan para ulama sadaya peristiwa Isra Mi'raj, kalaulah terjadi peristiwa yang lebih hebat tibatan Isra Mi'raj, urang kedah ngayakinkeun sabab Gusti Allah mah innallaha ala kulli syai'in qadir. Saya tosna Allah karena setiap perkara maha kawasa. Tah arti Isra Mi'raj keneh. Hadirin. Dibahas ieu panjang teuing meureunnya. Pentingnya pendidikan agama untuk meningkatkan keimanan yang kokoh serta membentuk generasi muslim yang berakhlakul karimah para sadaya. Insyaallah mendekati. Hadirin rahimakumullah. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuju Isra sareng Mi'raj, nuju menempuh perjalanan selama Isra Mi'raj, tekirang di 70 peristiwa anu ku Kanjeng Nabi ka Bandungan kasaksen katingali. Di antarana kahiji Kanjeng Nabi ningali dua jalmi indit ka tempat anu lega ka alun-alun mun di urang mah. Eta ngadak-ngadak si bapa anu hijinana teh ujug-ujug nangkarak we pa. Ujug-ujug nangkarak bengkang, tapi untung si bapa hijina teu nangkuban bengkung. Nangkarak bengkang. Keur nangkarak hadirin. Bapa anu saurang deui nyokot batu sakabawana beureum sagede jubleg, terang jubleg. Ya, sagede kitu pa, teu batuna teh. Cret ditindihkeun kana eta hulu si bapa anu hiji deui nyamen cret nempel ka wasopak sigasong. Nya, ka wasopak tonjong. Mun ditonggohna ka wasopak Sukamandi Mekara Harja. Nempel bari sadaya. Ngan hulu geus nempel batu ngagorolong ka ditu sabuat dicokot deui eta batna hulu bunder deui. Nya sirah maksudna. Bunder deui, buleu deui. Gejret ditindih nempel di kitu jeung kitu. He naon eta tamsilna? Nu kadua Rasul ningali deui para sadaya eta nuju perjalanan Isra Mi'raj teh nu keur panen ngalasabrang teu anggeus-anggeus. Beres petakan anu tonggoh pindah ka nulandeuh, aya ditingali petakan tonggoh geus gahgar bareureum geus alaeun deui. Duh, mecaknya pak, mun kitu. Teu anggeus-anggeus eta ngalasabrang panenana teh. Dua. Nu katilu para warga sadaya. Rasul harita ningal jalma keur sadaun dahar silih huapan saperti panganten awewe jeung panganten lalaki silih huapan. Rasul para wargi sadaya ningal eta peristiwa nuker silih huapan sadaun dahar atanapi huap lingkung. Nu terakhir kaopat Rasul ningali deui ibu-ibu hadirin rahimakumullah digantung dina seuneu neraka, digantung lalain ku tambang ku karembong atawa ku samping tapi dengan lidahnya sendiri. Kuletahna sorangan digantung teh. Ta opat macem jadi pembahasan simkuring. Lamun tamah saurang atanah bisa rupa sajam meureun opat jamun hokayana tegas jam 10 saparapat 11, 12, 13, 14 meureun datang ka jam 2 ngaji teh aya reuwasna. Reuwas para sadaya. Naikana ngaji mah tolabul ilmu para sadaya. Sajam ge meni asa 5 jam. Tapi lamun nonton bola atawa hiburan mah 5 jam teh asa sajam. Duka da kitu. Kitu para wali sadaya. Dina hartos para wali sadaya
al jannatu huppat bil makarih wan naru huppat bisahawat. Ketika surga dihiasi para wanita daya kurasa hebat teresep ku hawa nafsu teresep, tapi lamun hiburan beh dituna pinarakaeun dihiasina teh ku pikaresepeun. Duh masyaallah, eceunya bade ka mana, kapan cenah eta aya hiburan di lapang, engka teu cenah antosan beh sareng tuh ukur Yusuf keneh ge ngenta di dagoan. I hope anu kadua eceunya bade ka mana, kapan cenah eta aya pangaosan di majlis taklim, nya sok aja ibu-ibu cenah antosan. Mbah tu cuang sareng mangga we ti payun ka dinuturkeun, nuturkeunna mah teu. Tah sabab ai kana naon mah para wae sadaya kana hiburan lah conto mun disebutkeun ceuk basa sejenna mah kana kagorengan mah resep teh. Tapi lamun kana kaalusan masyaallah ream nya kitu. Nah, nu kaopat tadi teh para wae sadaya nya eta nu digantung ibu-ibu di luhureun sana neraka. Insyaallah cukup 10 menitan bae jadi 40 meniteun meureun. Tapi kumaha anggeusna bae? Lamun teh mah ayeuna jam 10 nya. Atuhnya minimal kurang leuwih jam 11 mah meureun nya, atawa setengah 11 kitu maksudna mah. Nah, urang bahas hiji-hiji Pak Bu. Tamsil-tamsil anu opat macam tadi ieu sadayana dicontohkeun kanggo urang sabab aya nu termasuk akidah, aya oge ibadah, oge muamalah anu mana kadeuna bakal berakibat pahala jadi kanikmatan, aya oge nu bakal berakibat kadeuna siksa jadi penderitaan. Rasul nerangkeun Pak Ibu, tadi anu digejret puluna ku batu sagede jublek datangkeun ka nemple kawas opak terus-terusan seperti itu, Rasul tumaros ka malaikat Jibril. Ya Jibril, gambaran jalma anu kumaha eta? Malaikat ngawaler para wae sadaya, ya Rasulullah Muhammad, itu gambaran sakabeh jalma nalika keur hirup di alam dunya na sok ngahir-ngahir kana waktu sholat khususna, oge kana masalah ibadah-ibadah lain pada umumna. Tuh, ngahir-ngahir kana waktu sholat. Sanes ninggalkeun Pak, yeuh mah ngahir-ngahir. Lamun ayeuna sholat duhur tabuh 12 baheula, akan berakhir di setengah 4 atau jam 3. Cek ilmu fikih seperti itu. Ngaran waktu lohor jam 12 min jawali samsi dimulai para wisadaya lingsir panan poe datangkeun ka kalangkang hiji barang sarua jeung barangna. Malah ilmu fikih ngajelaskeun malam yahdur waktul asri, sebelum datang waktu asar. Samemeh datang waktu asar itulah duhur, waktu duhur punya. Jadi maksudna waktu duhur cek ilmu fikih. Panu diharapkeun teh para wisadaya ulah seperti itu. Ayeuna waktu duhur tambah 12 atuhna dina akhir oge jam setengah 2 kitu paling telat teh. Hay urang kumaha? Urang mah lohor jam 12, ayo teh para wisadaya salat lohor jam 3 saparapat. Aik karek lekum lekum geus saok deui adan asar nya urang mah kitu. Pan ibu-ibu mah para wae sadaya ru abong paronyo cenah kanu adan, kuring mah cenah buuk ge baseuh keneh karek tos wudu tos lohor. Ta eta teh lamun bisa mah Bu, heuk atuh asarna geugeurakeun peperih lohor tadi teh kanaonan kasorean terlambat atau asar-asar di awal waktu ngan kitu teh hese. Kitu teh hese da urang mah komo lamun keur boga hajat geus sanatuyos sanan teu salat sa poe wae mah da Gusti Allah ge meureun ngamaklum can da urang teh keur sibuk kapan kitu nya urang bagus datangkeun ka ngamaklum sagala.
Kuku dah ibu kuku nggak maklum itu hadir rapat para wisadanya. Pamana tiamah dah keraya kepentingan. Ay solat hadirin gampang ditinggalkan pagawean. Ngan urang mah hese eta teh. Ulah boro nu di sawah atau napi nu di kebon nu di pasar. Cacak arurang kantor oge ibu ngaran-ngaran solat duhur pangpangna masya Allah. Kek deui, kek deui, kek deui. Leuheuh lamun dilaksanakeun mah rada telat-telat oge. Pandolobana mah sampe cul pisan. Nya teu dilaksanakeun. Duhur tanggung kerjaan, keur di kantor, keur di sawah. Asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Subuh mah can hudang keneh tuh. Jadi akhirna mah nu lima waktu teu dilaksanakeun. Ayeuna ulah boro-boro teu dilaksanakeun. Di akhir-akhir we waktuna digejret ku batu. Komo teu dilaksanakeun bari ngahaja mah sabab tadi teh keur boga hajat ceuk Kanjeng Nabi. Man taroka salata khamsan muta'amidan pajaja'uhum jahannam kholidan piha sahadal ma tinggal sholat lima waktu bari dihaja maka tempatna naraka salalamina kholidan piha teh masya Allah model gitu tas sholat urahnya jengahangan ngayakeun peringatan-peringatan Isra Mi'raj. Lamun istilahna salatna teu ditingkatkeun padahal Rasul tadi ngajelaskeun as-salatu mi'rajul mukminin, salat merupakan barometer peningkatan jalma-jalma nu iman. Nih. Tuh sapertos kitu. Kedah dipentingkeun Pak Bu masalah salat, urang kedah bersyukur. Jika namual pati bisa ibadah pokok lamun lain sholat sabab zakat meureun kudu beunghar kadieu upama haji sami kudu beunghar ai sholat mah teu beunghar teu miskin teu pangkat teu cacah siapapun dimanapun kedah ngalaksanakeun sholat nah kitu para sadaya bahkan punten-punten pak sholat diumpamakeun ku Kanjeng Nabi as-sholatu sundukul amal. Ai sholatnya mangrupakeun tempat wadah penyimpenan istilah amal. Sok urang ayeuna. Puasa dilaksanakeun, zakat dilaksanakeun, bahkan ibadah haji upamana. Tapi sholat teu dilaksanakeun. Itu sarua jeung lamun barang teh mah parabot saperti urang keur boga hajat ngalayah piring di juru gelas di dieu paroe sadaya panter resep katingalina ge tapi coba lamun urang set ngalaksanakeun salat piring tos bareresih tunda dina lomari panghandapna umbagna nu kaduana piring laleutik katambah pisin. Umbag katilu gelas jangkung, umbag kaopatna gelas nula leutik nu paranti hinum manuk tea paranti cai jam-jam. Nah, pan rapih panawai sadaya, nyon, rapih masya Allah. Komo lamun pakaian, teboga lomari upamana, hadirin, sarung bruk didinya, piyama bruk didinya, kopeah ngahiji didinya. Ayibuna teh nurutan mukena ditumpuk di dinya, daster di dinya, tiung di dinya numpuk pada sadaya kutang, pahili jeung masker kamari. Model kitu. Nah, di antarana. Tapi coba lamun gaduh lomari masyaallah. Nutos kenging istrika dilipat para wisada ditilepan entepkeun dina umbagna. Aya anu daster mah rada panjang digantung para wali sadaya mohon pan-pantes luar biasa. Salat pun seperti itu, Pak. Bahkan salat bagaikan angka satu tapi lain angka satu cecacahan di ka. Salat angka satu cecacahan di ka mah
masak-masak sendiri nu kitu teh nya. Nah, ya mah maksud angka satu teh sapertos angka hiji. Salat angka hiji. Sekalipun dinilai nol, urang ngalaksanakeun puasa tet nol. 10 kan disebutna. Urang ngalaksanakeun zakat tunda di angka nol, 100. Ngalaksanakeun ibadah haji 1000. Sedekah deui 10.000. Terus parisadaya sabaraha mun nolna datangkeun ka si orang yang tadi. Gede hargana. Tapi hadirin, lamun urang teu salat, nol lah ti dieu teh. Nya. Ti dieu di balai desa malah. Set nol. Datangkeun ka pasantren Pati Iding, lembur naon karabuka wae teh. Mohon tak pandai sadaya mekar jayanya. Mohon tak datang ka dinya. Kakarek angka hiji di dinya. Aya hartina teh. Teu aya bari sadaya nol banyak naon disebutna di ditu aja angka hiji oge. Tapi coba lamun salat teu angka hiji. Nol ka dituna. Tuh. Samiliar meureun disebutna ge. Nya. Tah eta bari sadaya masalah salatnya. Nah, jadi apunten maksudna sabah oleh-oleh anu pokok tina Isra Mi'raj adalah salat pentingkeun ku urang. Ulah dilalaborakeun. Hay urang mah lolobana kana waktu samemehna dilalaborakeun, ditelat-telatkeun sahun qobda salat. Geus ngadegkeun salat urang keur salatna lalabora, keur salatna teh kalah ngalamun. Lamun keur salat ngalamun pan cangkakak di leuweung injuk talina nu salat malabeung hitut jadina jadi kalah hitut nu salat malabeung mah paresadaya tah jadi keur salat teh urang kudu sing tekun husuk bisa memaknai kana naon ukuran diucapkeun ketika bibir ngucapkeun Bismillahirrahmanirrahim. Dina hate teh para sadaya kalayan nyebat jenengan Allah nu Maha Murah tur Maha Asih. Lamun ceuk barudak ngora mah Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tapi tong ditarikeun nya. Aya mah upamana eta mah terjemahna ditarikeun deuh imaman. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Pan urang tadi lain asa salat berasa keur ngadengekeun sadaknya. Yo, paon sadak. Dah. Eta sahun inda salat. Teras aya di sahun ba'da salat. Sahun ba'da salat dina hartos lalabora urang entos salatna. Dina hartos deui geus lekum-lekum. Tidak ada tapak-tapak min asari sujud. Kata tangga angger ngomongkeun kalitu kadieu angger teu paruguh paroe sadaya. Ceuk basa legegna mah STMJ salat terus maksiatna jalan. Nya, model kitu. Tah lamun salat terus maksiat jalan, man lam tanhahu salatahu anil fahsa wal munkar. Lam yajdan biha khairon ila budda minallah. Nah, sabab ditulisna siga kaligrafi jadi bulet teh. Hadisna teh. Mun hartina sing sahajal ma anu salat tapi teu bisa mencegah kana perbuatan keji jeung munkar, lam yajdan biha khairon tidak akan menambah kebaikan bahkan lebih jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Tuh, masyaallah. Jadi ulah sok padulekum-lekum kitu wae eta salat teh. Kawasiga miceun sampah kajarian nya. Lamun tas ibadah geus sejena bisa jadi lamun tas sedekah mah nya kudu siga miceun parasada sampah kajarian. Kumaha? Pas mun urang miceun sampah kajarian tarayeuh di pikiran, tara diinget-inget parawai sadaya siga tas ngising wae. Nah sok aya nu nginget-nginget lamun tas ngising. Tara aya siga tas miceun sampah kudu kelewong-kelewong wae parisadaya. Kudu dipikiran eta teh.
bising mendet nyangkut di wahangan pada sudah jadi banjir ka sawah ngabahayakeun kanu di hilir kitu. Aita salat mah tabu kedah kurang teh diinget-inget minimalna memohon ka Gusti Allah, Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Bari sadaya mugi ditampi itu bari sadaya salat tehnya. Nah, janten salat maka pantes lamun salatna benar, amal-amal nu beres kadieuna, mun amal-amal nu sejena beres. Tah lamun salat ngan papaduan wae rurubuh gedang tuturut munding, nu penting para sadaya asal ngalubarkeun kawajiban, lah duka nu kitu mah. Nya, jiga tadi teh para sadaya. Sing husu salatna. Sabab salat pabuh ke di alam kubur bakal menjelma seperti orang yang kita cintai. Sanu ku urang dipikar sertifika bogoh ayeuna ke di alam dunya. Istri urang nyapanya. Tah salate lamun ku urang di aplen-aplen di alus-alus mah bakal seperti istri urang. Tahuk ceuk bapa upamana teh mah nya kumaha cenah darubiah kuring mah teu geulis upamana. Meureun siga kitu atuh salat teh. Ayeuna ditinggalkeun urang teu geulis teh. Dan kemah paroi sadaya di alam kubur saha nu kabogoh kalola seperti bintang film najah ngaranna misalkeun tema cicih ai urang resepna ka Lydia Kandou akan menjelma salat seperti Lydia Kandou. Itu paroi sadayana. Tah maka salatna sing alus kitu nya. Sing husu ulah ngalamun. Tah eta nu kahiji nya salat. Nu kadua tadi teh ningali para warga sadaya bapak-bapak nuker panen sabrang, boleh juga ibu-ibu nuker ngalat cengkeh misalkan teu anggus-anggus panen terus resep meureun pak. Tamsil naon eta, perumpamaan naon? Malaikat Jibril resep ngabaler hum ahlas sodakoh, mereka itu adalah ahli sodakoh. Alhamdulillah itu sodakoh mah. Makanya istilah sodakoh jariah teh nalika urang keur hari rukna sering sodakoh set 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 trok kadinya ngajengleng masjid atawa musola. Selama masjid sareng musola sok diaranggo dimanfaatkeun kanggo ibadah ka Gusti Allah, urang geus maot miheulaan ngocor pabu ka alam kubur nya. Ngocor ka alam kubur sodakoh mah. Bahkan sodakoh pun anu engke pang dipikahan zakalna urang geus dipoe kiamah, lamun kaelu nawar teh mah ka Gusti Allah hoyong dikembalikeun di ka alam dunya. Di alam dunya na moal naon-naon tapi rek sodakoh sodakoh sodakoh. Laula afartani ila ajalin qorib fa sadaku wa ana mina solihin. Gusti lamun Gusti memperkenankan abdi kembali di ka alam dunya ila ajalin qorib dalam waktu yang cukup singkat, sapoe dua poe saminggu dua minggu misalkan, rek dibikeunan harta mitna teh disodakoh sodakohkeun itu nya. Tayeuh teh mere gambaran ai urang bara jeung teh sodakoh pabu urangna geus pae nya pedahna jual para wisadaya ti kebon teh kai. Oh 10% na disodakohkeun ieu cenah punten panghadorohkeun ka DKM di dieu kanggo pun bapa nu tos ngampunkeun boleh itu pun para wisadaya. Mangga eta oge ngan akan lebih baik lagi ketika urang nuju hirup kenehna. Tuh naon sababna? Sabab bisi urah ngajah loba harta anakku soleh mah moal ieuh disodakohan urang. Nah, maka jalma lamun para sadaya maot ninggalkeun harta anu katinggaleun atanapi harta nu diwariskeunana dibagi-bagi. Nah, dibagi-bagi sabab naon? Sabab para wali sadaya maksadna mah sugan aja
di antara anak anu opat nu lima teh nu solehna heung nyodakohan ka bapa indungna anu geus di alam kubur kitu maksudna tah sing sodakohnya. Sabab para bicara sodakoh punten-punten ketika seorang sahabat nuju naleukeum wae kana kiswatul Ka'bah. Paji. Ka'bah punten ukuran para sadaya bentuk fisik Ka'bah mun dibandingkeun sareng gunung Ceuneun, gunung Buligir nu aya di desa Cimanggu aya nu kantos ka ditu terang. Gunung Buligir. Ya. Sik Pak Bu, waktu urang ningali Gunung Buligir ceurik tante. Henteu nya. Henteu. Tapi ketika urang para sadaya mangkat ka tanah suci ningali Ka'bah ceurik teu. Ceurik sadaya oge. Bari ningali para sadaya ka Ka'bah, doana ge teu tamat-tamat acan. Allahumma zid hadza baita tasrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabbatan wa biro teu taramat sabab teu kuat karoe sadaya sipanon geus murubut wae. Kuring harita 2004 bari sadaya mun ngalaksanakeun ibadah haji jadi ketua rombongan di Talaga teh. Sareng ti Bantarujeug. Imah di Talaga dinas keur di Bantarujeug, urang Bantarujeug jamaah haji nungtut Pak Haji. Bayana pagi dinas di Bantarujeug kuring pimpin. Alhamdulillah. Begitu ningali Ka'bah Pak, sim kuring mah tamat doana teh di babu salam. Srub ka pangtoapan. Batur mah nu tukangeun karek sabalik oge ibu geus raheng sareurik. Kuring mah geus katilu balikan Pak, can bisa ceurik. Ngan harita gancang wae sasadu ka Gusti Allah. Ya Allah Gusti, najan ketua rombongan oge meureun kasebutna. Tapi dosana panggedena. Batur mah geus sareurik kuring mah can aya diceurik-ceurikeun kapan kala dipancing ku Ciduh ka dieu. Itu ku hayang-hayangna ceurik para sadaya. Ai geus ngaopat balikan masallah. Nya. Asa lumpuh para sadaya ningali Ka'bah teh. Jaba asa ngimpi deui. Kuat ka dicibit pipi sorangan teh. Nya. Geus ningali Ka'bah teh nya kitu dieu Ka'bah ta lain. Heug dicibit ih tapi da nyeri cenah kitu. Tah berarti lain ngimpi maksudna. Tah. Eta sahabat Rasul nuju naleukeum bae kana Ka'bah Bu Pak. Ditaros ku Rasul. Sabab bari sasadu sasambata ya Allah ngalangkungan kagungan ye Ka'bah. Mugi ngahapunten kana dosa jeung kalepatan abdi. Ditaros ku Kanjeng Nabi. Ulah melalui kagungan Ka'bah. Ngadua mah langsung ka Gusti Allah. Ngan ceuk eta sahabat ya Rasulullah. Agung pisan dosa abdi ka Gusti Allah. Aya kitu dosa anjeun naon? Manakala ningali jalma nu mawa emap rek enta sedekah beungeut cenah ka dieu panas hate panas hebat rasana teh kanu menta sedekah teh kitu. Ngan ceuk Kanjeng Nabi, lamun anjeun salat 1000 taun ibadah 1000 taun kalimatan ti Gusti Allah moal katebus saeutik-eutik acan. Tuh. Nya. Kanikmatan Pak nu kurang dirasakeun dek ditebus ku ibadah moal katebus. Sok para sadaya ayeuna kudu dipaparin bisa ngiceup we kapan urang. Nikmatna luar biasa. Kudu dipaparin para warung sadaya bisa ngadelekan. Najah batur nyerieun pan urangna mah nikmat. Sabab sakeudeung nya. Sok ayeuna aya nu ngadelekan misalkeun ngetik sajam, heula kitu cicing bae upamana teh mah. Nya, teu nikmat. Tah maka seperti tadi sedekah pun sami gaduh nilai nu luar biasa engke di akhirat. Janten mangga sedekah seperti tadi. Jam sabaraha? Sepuluh ge kirangnya. Cuang jejegkeun wae tu jam 10.
10.42. Meureun kari 8 menit deui urangnya. 18 menit. 18 menit deui. Mudah-mudahan 18 menit nu 2 deui beres gitu. Jadi urang akan berakhir dina jam 11. Mun tanggeus jam 11 tuang geus. Lamun anggeus memeh jam 11 nu 2 poin deui nya syukur, gitu kan? Nah, mangga pilih bade ngaleut heula salse, mangga. Sore makan jong teuing Pak di hegar mana sampai beres ke jam 11:30. Aduh, masyaallah. Nya. Peuting teuing 11:30 mah. Dai sukana bari gue boga keneh pagawean. Masih memberikan bimbingan manasik haji di KBIH. Jam 10-na arisan haji di Lemah Sugih angkatan Simkuring. Aduh, keur meujehna loba job. Job digaweun tapi. Nah. Luka tilu Pak Bu. Tadi Rasul ningal dua jalma keur silih huapan seperti pengantin baru antara pengantin istri jeung pengantin lalaki. Pan kitu aing ngaran silih huapan teh. Papayun-payun dua anan. Panganten pameget para sadaya nyomot sangukoneng buleut-buleut sagede endog puyuh dihuapkeun ka panganten istrina teh. Panganten istri ngabuleut-buleut sangukoneng sagede endog soang huapkeun ka panganten pamegetna sabab ari lalaki mah kudu gede daharna sangkan rosa macul jeung nanggungna gitu. Duh gede daharna. Tah digambarkeun ku urang puak lingkung teh para sadaya asik luar biasa sapertos tadi. Silih huapan panganten pameget sareng panganten istri entos sangukoneina geung pingping hayamna para sadaya nu hipun silih huapan deui seperti itu. Tapi harita buka pendaku Kanjeng Nabi lain istilah nak pada sadaya panganten baru panganten istri sareng panganten lalaki tapi dua nana teh ibu-ibu deui bae kata karunya Bu. Tapi tong hari bambu ketika ibu dipepehek para sadaya satu saat ibu diangkat luar biasa tapi ayan kejampena. Ibu-ibu dua nana oge silih huapan nana teh. Geus contohkeun bae. Beulah dieu biocoh, beulah dieu biacah misalkeun. Contoh ieu. Aya kitu diacah. Aya. Biocohna daungga lembur ge sok aya kitu teh. Ngan mudah-mudahan nu dicontohkeunana sanes para wargi sadaya kana ka gorengan. Ngan teu mah contoh anu istilahna kana kasayan ibu ocoh jeung ibu acah di dieu mah nya punten kasabit nami kasebat nana. Ieu mah meureun biocoh jeung biacah urang mana kitu. Pahareup-hareup Pak Bu. Eta biacah nyempal daging pingping ibu ocoh terus dihuapkeun. Am dihuapkeun. Ibu ocoh nyempal pingping daging pingping ibu acah dihuapkeun deui kitu. Hayuh silih huapan parojana. Ku Rasul ditaros keun ka malaikat Jibril. Ya malaikat Jibril eta teh gambaran kumaha? Hunna hamazun. Mereka itu adalah orang yang suka ngomongkeun ka gorengan tatanggana juga tadi teh. Eta masyaallah. Nu sok ngomongkeun ka gorengan tatanggana padahal sarua iman, sarua Islam, bahkan diomongkeun teh bisa-bisa hoak atan pihaok.
cek bahasa barudak manu disebut gosip teh. Nya digosok semakin sip siga mata ali sim kuning. Digosipkeun teh digosok semakin sip. Tah yoge sami model kitu. Dina harti zaman sok ngomongkeun kagorengan batur. Dina bahasa agama aya nu disebut gibah, aya nu disebut fitnah. Untung diurang hadirin sadaya pangpang na ibu-ibu geus bisa ngabedakeun mana gibah, mana fitnah. Rasul tumaros ka para sahabat, atu diruna mal gibah, qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Hei para sahabat, terang teu masalah gibah. Ceuk para sahabat, mung Allah sareng rasulna anu uninga. Rasul ngajelaskeun, idza dzakarta ahoka bima yakrahu faqad ijtibathu. Lamun anjeun ngomongkeun dulur tatangga anjeun bari dibarengan ku rasa heba benci sinis jeung sajabana, itu adalah gibah. Nya, gibah. Ibu-ibu masuk palinter di talagana. Siang teh ibu salih siaran bari ngararium. Ceuk musaurah bari ngalibat. Ibu atuh cenah tong ngaromongkeun teuing jalma nu geus maot. Adi talaga mah ieu mah cenah da lain ngomongkeun da nyaritakeun. Tuh. Kitu ditang. Di dieu sok aja istilah kitu. Ya. Sae bu eta teh. Jadi ibu bisa misahkeun mana yang disebut gibah dan mana yang disebut fitnah. Ngarah paham sarerea kuring nyontokeun seperti tamu anu namu ka Rasulullah. Dua tamu namu ka Rasul, dua nana istri nu hiji jangkung ageung salirana, anu saurang deui nya pendek nya leutik. Mun hajama antara hajam telung meureun jeung hajam kate. Barang tos ngaleos para sadaya permios. Eta Siti Aisyah tirinting teh, ya Rasulullah cenah sareng ieu mah jangkung keneh si bungsu. Nunjuk ka nu mana? Nunjuk ka nu pendek. Cok Siti ka Kanjeng Nabi digeungeureuhkeun ku Kanjeng Nabi. Eta Siti Aisyah ibu pok deui abong awewe mah loba bibirna repeh nu handap pindah ka luhur teh lain bohong. Gitu. Kapan leres ya Rasulullah jangkung keneh si bungsu? Ceuk Kanjeng Nabi, lamun anjeun nyaritakeun hiji jalma takun pihak nyampak dina dirina, pakod igetibathu, nu kitu disebut gibah. Sedengkeun lamun anjeun ngomongkeun hiji jalma malam takun pihak teu nyampak dina dirina, pahuwa buhtanun ae fitnatun, nu kitu teh disebutna fitnah. Masyaallah. Jadi fitnah mah meureun ibu nu teu sesuai jeung kenyataan ge mah punten deui ngarah gampang pisan. Ibu bapak kasim kuring nyebutkeun, ih cenah Ustaz Arifin teh terdada resep jangkung gede hitam manis ka kuring upamana. Leres kuring teh hitam manisna. Eta teh ibu nu kitu teh teh gibah. Padahal dina hate ibu mah teu nyebut hitam manis tapi hideung badeung gleug ka kuring teh. Padahal kuring mah bule, sekuring namah. Da basa keur ibadah haji tawaf bareng harita para sadaya kuring pangbulena sabab bareng jeung urang Kamerun. Itu para sadaya. Tah lamun nya ieu cen kuring hitam manis gibah ibu-ibu teh. Nya, gibah. Tapi hamun kok ceuk ibu-ibu saurna teh da gaduh opat nya, kana kitu. Nya. Saurna teh gaduh opat istrina teh karesna mun rubiah kuring, padahal kakarek hiji kuring teh rubiah kakarek hiji. Sena di wetan, di kulon, urang kidul, urang kaler misalkan, padahal nembe hiji sin kuring istri, itu fitnah nu kitu mah teu sesuai jeung kenyataan. Tah maka punten-punten
Ketika urang pada waktu sadaya berbuat fitnah, fitnah ka batur, ngomongkeun ka gorengan batur, urangna geus nyaho anu diomongkeunana. Ka urang teh geus apaleun, lamun urang henteu menta dihampura ka anjeunna, dosa urang leuwih gede tibatan dosa zina. Tapi lain harti zina pun istilahna dosa kecil. Sabab zina pun termasuk golongan min dunubil kabair, termasuk golongan lima dosa besar. Sekolot ma lima MTA. Minum, madon, mabok, mateni, paroi sadaya naon hiji deui. Nya dina harta sapertos kitu. Ngan maksadna dina nobatanana masih enteng kene zina. Jeung ngomongkeun batur mah. Lamun urang zina mah dosana mun ka Allah wungkul. Da insyaallah jalma anu pernah ku urang diajak kencana geus ridoeun sabab dibayar. Kitu. Tinggal ka Allah urang istighfarna paroi sadaya zina mah. Tapi lamun urang fitnah ngomongkeun ka gorengan batur, selama urang teu ngadatangan eta jalma anu tadi hampura datang ka akhirat ka babawa dosana. Sedengkeun urang mah datara. Darajeun lebaran ge tara disebutkeun urang mah ngomongkeun ka gorengana teh. Euceuh hampura kuring dosa nu dihaja nu teu dihaja nu leutik nu gede nu sedeng nu koneng nu hejo anu kumaha deui. Nah, pan urang mah teu disebutkeun ceuk aturan agama selama tidak dihalalkan parisadaya dosana ka babawa datang ka akhirat. Tah beratna dosa fitnah teh kitu nya. Maka punten sing gede rumasa lamun urang sok ngomongkeun batur bari eta jalma nu diomongkeun teh geus apaleun ka urang, kudu didatangan nya ngan kacida paurna berjebunya rada haribang. Sabah lamun urang kicrik-kicrik yang tadi hampura eceuk hampura kuring sok ngomongkeun wae ka eceuk da moal langsung sakaligus ngahampura moal paingan geus ceuli aing upamana teu manganaeun wae ngan panas wae sapopoe upamana koreng teu diomongkeun wae kumaneh tuh mun ditara ka mah kitu eta teh nya da pasti para sadaya da kuring ge kantos tatangga duaan beda RT. Paji hapunten pisan paji. Nuhunkeun dihalalkeun. Naon atuh? Keur ka kebon cenah tadi hayangan ka asa ku kuring teh diharakan di kebon beak bajahna halalkeun. Oh. Nya geus asa kali yeuh mah dihalalkeun ka hareupna mah sing teu ka hade ulah teh kitu. Nya, lamun urang boga rasa paroe teh saperti itu suudon paingan upamana tamajeunang ka aing eueuh nu asak ngara teh ngan di pareulaan da di paralingan tuh ulah sampe kitu. Nuhunkeun dihampura termasuk perbuatan mulia, memaafkan lebih mulia lagi nya. Tah geus ngenta dihampura ka saha ka jalma nu diomongkeun ku urang nembe ka Gusti Allah. Allahumma gfirli walaha walahu. Moy Gusti ngahampura karena dosa kelepatan abdi sareng dosa aranjeuna nya nu awewe nu pameget misalkan seperti itu nya. Ya dosa fitnah nu terakhir hadirin pas kitu mohon 5 menit deui nya nya tuang paskeun tadi Rasul ningal ibu-ibu digantung dina seuneu neraka, digantungna lain ku tambang lain ku karembong, tapi kuletahna sorangan geuleuwing ngagantung. Ditaroskeun ya malaikat Jibril, ibu macam kumaha eta? Ceuk malaikat Jibril, eta teh awewe awewe nu sok baha ka salaki ka salakina. Duh, masyaallah. Terang baha bae. Mun dititah tara nurut mumpang kana aturan salaki ah sagala wae kitu. Tah maka kahade bu nya kahade
gegel atawa nitip wae sim kuring. Urang teh nuju rumah tangga, hoyong disebat istri anu soleh, minimal nak cirina ida amarotka atau atka. Di mana dititah nurut, di mana dipenta mere. Bahkan awalna ida sarotka ayarotka. Di mana dipandan pikar sepen, di dele pikar sepen. Itu eta istri anu soleh. Lahun ibu hoyong ditinggal kusalati pikar sepen. Nyakudu parawan bisa daya dan luar biasa. Ayo mau orang sok dibalik nyebunya. Tiga pun bojo di talaga. Aire kaondangan muhun parawan bisa daya. Baju nu alus, siung nu alus, parfum nu alus. Milik ojek bayar marunah nama. Nah, sengit parawan bisa daya. Nyun. Ayo urang salakina kabagian anak tegas setengah peting. Masya Allah, hutang mesti balik, makanya bagian tukang diharap. Bagian harap dipakai di tukang, upama nak paroi sadaja. Ningali daster ges abir-abiran kahandakna. Komo lamun tamah parung, lampu di kamar, ges kalah keung ningali nage. Cek nu sejen mah, bu. Lamun ibu dipandang ku suami harus seperti ratu. Lamun keluar ibu kudu seperti hantu. Kudu nama gitu. Saya nanya, orang mati balik. Ay keluar menisiga ratu. Para waisadanya ketempo ku batur. Ay kedele ku salaki menibereke hantu. Nah, mata pikasionun. Nah, itu. Hek usahakan. Nah, singsai ku salaki tadi pandang teh. Nu terakhir nama ida amarokka atau atka. Di mana dititah nurut, di mana dipenta mere. Osok bu, eta nambah tingkatan istri nu solehah. Urang tingkatkeun ceuk ibu kuwuma aya istilahna mandiri. Jadi solehah mandiri. Mun keluarga camah bemehna prasejahtera kadina sejahtera kadituna kan sejahtera plus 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 ibu ge soleha ulah semacam soleha satu plus nanate tapi soleha mandiri hidang sendiri kumaha contohna berang tasbah dahar bareng jeung salaki deungeuna aya nu barupa bau-bauan jengkol atawa peuteuy. Eta salaki ngan ngahuleung bae manyun bae. Istri nu saleh mah eta teh leos ka warung mang nganjukeun rokok. Kajeunang kege dibayar itas panen sabrangna nya. Oh. Tah bapa. Hewa nempona geus ngan manyun bae. Kapan manyun-manyun oge okay, bari udud manyeni eta teh. Oh, kelepus, kelepus, pada sadaya. Itu. Terus nu kadua. Nazan teu dipenta oge ibu, mun tiasa mah mere bahkan nawarkeun tanawaran kana. Nawarannya, nawaran. Nganawaranna oge lain siga tukang tahu bulat teh. Keleh ku tukang tahu bulat pada sadaya. Tahu bulat digoreng dadakan di mobil 500-an halo. Gitu bahwa caranya. Galendo na aja, aja galendo. Gitu nya. Sontong na aja, aja sontong. Nawarkeuna teh para caranya. Geus ibu mah nawarkeunana diplomasi bae. Diplomasi teh artina ngaharewos tapi kadengi. Gitu. Asok nawarkeun bu. Oh. Udah ulah boro-boro istri tani para wisadaya. Istri kiai oge bari indung budak kuring nyangka mana. Bu. Bagur sareng sajabana. Dan sang rasa kuringnya ditawaran. Maka berlomba di dia bu. Tidak dijamin istri kiai masuk surga paling awal panghulana. Istri ajengan pangpayuna. Itu sarolehah mah. Eleh ku istri pedagang, istri petani. Lamun ibu sering nawaran kasalaki
sapertos tadi. Nawaranana diplomasi, kumaha nawaranana? Geus ngagoler atanapi urang geus rek sarare teh. Bapak mengpeng sore sing rek ngeresakeun. Tuh kitu. Engke cek bapak teh oke. Gimana tah? Nah, eta ngaranana nu kitu, nu istri salehah nyebutna. Tah. Heuh, para raktekeun pangpanangke malam Jumaah. Gitu. Tak hadirin sadaya nu terakhir, maka dengan berakhirnya poin 4 ku gambaran para sadaya ibu anu soleh teh nu model kieu, maka berakhir oge ceramah sungkuring. Ngan mudah-mudahan pesan terakhir tina peristiwa-peristiwa nu kapendak ku Rasulullah, manakala akan mengakibatkan ganjaran kasayan kanimatan, mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeun ngalaksanakeunana. Ketika itu pekerjaan mengakibatkan kadina siksaan jeung penderitaan, mudah-mudahan urang sadaya tiasa ninggalkeunana. Nya. Dina masalah salat bakal jadi amal-amal kadina anu sarae. Nya. Manawi eta wae anu tiasa dikapayunkeun. Hatur nuhun kana sadaya perhatosanana nedha ditawakuf dina kakiranganana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.